Kang guys, mana kasih tahu ke ibu kamu mau mana kerja di Jakarta. Mun gitu orang pamit telat Bud. Kang guys, hati-hatinya. Ya. Nah, sip. Malin, kamu teh kenaon? Kok kelihatannya terlalu pikiran gitu? Bu, iya abdi teh dapet tawaran gawe ti Panu di Jakarta. Diminta izin deh ngerantau ke Jakarta. Kumaha Bu? Nanti ibu ngarestukeun sing penting Malin bisa jadi orang sukses di Jakarta. Nah, ibu diizinkan. Bu, ya Malin. Mari pamit ulanya ke Jakarta. Doakan abdi bisa dapat kerjaan. Bu. Semoga ibu doakan ya semoga Malin cepat kerjaan di Jakarta. Oke Bu, pamit dulu Bu. Nah, ya Malin. Kasih Bu. Ayo atuh Malin buruan, teleponnya nggak tungguan di hadap jalan. Sakedap Panu. Ayo. Panut malin ka dieu. Ya bos. Aya naon ya bos? Urang boga tugas keur kalian berdua. Tugas naon Bos? Panut, kamu nyen sabu 200 gram jeung kudu jadi sore kieu. Ya bos, pura-pura laksana bekelanya. Malin, kamu ditugaskan bikin ngantarkan sabu. Nganterkan sabu. Tapi Bos, Terakhir tapi kerjakan. siap Bos. Ai, kamu tuh ngomongin pagawean di dieu mah teh tentang narkoba. Mang, urang ge teh nyaho atuh mun gawena siga kieu. Yang geus lah, da kumaha deui? Geus lah, kumaha? Geus lah, geus. Kumaha aku? Neng, ada ngomong serius ke Neng. Naon bedana pulpen jeung Neng teh? Ari pulpen teh ngeluarkeun tinta. Lamun Neng ngeluarkeun cinta ti HTA. Aduh, tiasa wae aku hati. Neng, lamun Neng jadi pamajikan AA, hayang teu? Hayang pisan atuh kaha. Revi, anak emak, Revi teh geus balik ka dieu. Mana teh saha? Ngaku-ngaku emak abdi. Revi tong ngomong gitu atuh. Urang teh kan emak Revi. Ieu teh mah Hantu atuh, AA kan orang kaya, orang benghar. Masa emak abdi kayak gini? Malin, kamu teh meni doa pisan. Sakeh hate emang kembali ngomong segitu. Peduli teuing. Dasar anak durhaka. Mak ucuk paling jadi batu. Lu dengerin ya. Gua ini CEO dari 10 perusahaan. Semuanya sukses. Saham saya di atas rata-rata. Jadi nggak bakal ada urusan jadi batu. Dasar anak durhaka. Maksud lu apa? Kaki abdi nggak bisa gerak, weh. Kenapa ini? Ref, kamu kunaon, Ref? Pak, tolong, Pak. Ref, kamu kunaon, Ref? Lamun lain